ya Allah, iya tapi polisi kan ya. Turun-turun, mana ini mana? Hah? Cici, anjing, ulah kabur sih ya. Daripada ku aing ka polisi kan. Hah? Ayo, mana imah mana? Mana? Hah? Oh, itunya. Itu inung mana? Assalamualaikum. Bu. Hah? Iya, Bu, Kak. Sang di carioskeun heula we nya, pali dia we nya. Sang. Iya, mah abi sok. Jadi kieu Bu, maksud namanya ieu murang kalih teh. Tadi teh abi nuju ka kebon Mamang. Tah ningali murang kalih tiluan ieu sareng baledna dua deui mah da kaburnya. Janten ieu teh nuju marabok tadi teh. Nuju marabok di dangu-dangu teh kalah nuju bade tawuran marabok heula tadi teh. Nya panginten bil sepercanten mah aya ya di dieu videona. Nya abi teh naon ditewak we nya da bilih terjadi sesuatu nu teu dipikahoyong nih daripada terjadi ku abi ditewak we nya. Kan kaleresan ieu mungkul nu katewakna teh babaturanna dua antos kalabur kitu. Nya ku abi teh dipasian pilihan tadi teh nya bade ka polisi atawa napi ka orang tua. Namun ka polisi kan makarunya abi ge nya bilih dikaluarkeun sakolana jadi mending ka ibu kan we langsung ka orang tuana mih tiasa dididik deui gitu. Mohon ayah dah bu buktina. Ayah iya kayak nah, bili-bili tepercanten mah. Kalau diajakan ke babaturan mah. Oh iya kan, sakolah. Ini. Diajakan ke babaturan mah. Ini benar, ini benar. Ini karunya ke mama. Aku maha ya, aja sepil. Ini mah puting, ini puting. Biar datang sepil. Maaf tuh. Mohon dah. Upami. Ayah abi mah henteu nanaonnya bu. Papatahan kese. Oh. Ngelawan wae. Oh ngelawan wae. Barang ieu kader ieu ayeuna teh geus kieu deui. Oh kitu. Kumaha ayeuna? Oh, sakali-kali deui nya. Kaluarkeun sakolana. Ayeuna kumaha? Nurut mah. Bener, bohong. Tah ulah kitu-kitu deui tuh ai si mamah mah nyakolakeun teh hayang bener. Nya punten we nya Bu, ieu mah bilih abi ieu da kumaha deui upami teh diieukeun bilih kalah jadi tawurannyaan tadi teh. Nya da bilih kuku maha di ka si Aan ada abi ge karunya kitunya anu tawuran kita bilih terjadi nanaon gitu abi karunya na ka orang tua na ka ibu na iya tok sok kieu wae kitu Bu. Kieu wae ieu mah ngadinten. Pusing. Sok atuh mending eka polisi keun. Ka polisi keun mah. Oh, Allah, Allah. Arek kitu deui. Wow. Tos Bu, ulah Bu karunya Bu lah. Keun wae Bu karunya nging dikerasan ke bilih kalah ieu. Bangsan itu bagi ji ya. Bilih kalah naon namina teh murang kalina kalah leuwih ieu ke karunya kan ulah teuing dikerasan we Bu. Nurut mah. Ya nurut. Nurut. Ya.
Jaan. Jaan. Kena minta nurut ke datang ke sekolah. Kepala sekolah. Nyata. Ibu baturana ke mana ayeuna? Kabur tadi teh duka sareng sada dua tiluan dua nana kabur. Ibu baturana nana. Duka urang mana? Mana kayak di teang. Tah da di nalebetasna ge tingali gerabu. Aya nya nakgir sareng rante kangge. Buku. Kangge duka kangge naon tah gir? Biasana kangge tawuran kan teh acan di talian sih. Ya Allah, ieu teh. Ieu teh. Itu mata cilaka. Iya. Tuh. Arek dia kan di adinya kan? Ulah. Tah ulah bisi cilaka ka diri sorangan. Jabat tadi mah. Enggak ada kolasan teh. Iya. Tadi tak kikian, teh tinggal hayang diajak ti bener. Tuh, kolot mah karunya sia teh. Oh, mungkin ka polisi kan apa kumaha? Nah, rek mun perbaiki diri mah kan. Benar. Benar. Tadi ge da marabok gitu bu punten we di carios ke nya lah kumaha da ka sakitu ayana ai bekal teh jang naon lah jang mabok jang sagala Tuh kolot mah karunya nyaan ulah kitu deui tuh nya ulah kitu deui nya sing karunya ka kolot kolot mah nelan duit teh bener nang sekolah, kolot mah teu apa nang duit capek nang naon jang biaya sekolah. Kolot mah tadi tuh kadie mikiran tadi tuh kadie dari deui budak tekieu. Sok ayeuna kumaha? Eku berubah moal. Mah. Teu sanggup aya geus kitu mah. Teu sorangan. Teu karunyaon eta ka kolot sorangan. Oh ibu duaan gitu. Duaan. Bapana pupus atau apa iku mah? Oh pupus tuh. Aluk mah doakeun sing bener. Salat ulah kalah kikieuan karunya ka almarhum bapa tuh. Tuh. Ulah bangorna sing aya batasna ulah tepi ka kikituan. Untung abi tadi teh ningalian ieu ka kebon, upami duk upami teu ka ditu mah duka tah. Tawuran penginten. Bade nyerang sakola da tadi kadang ku abi bari gogorokan sigana tos marabok penginten. Karunya ke kolot waktu itu ya coba baturan aja kadieu atau mamang kadieu tuh mamang kadieu tadi itu taroskeun kan diajakan namanya mah kadieu tadi itu mamang mah nya ibu mending itu ge ta taroskeun we engke babaturanna saha wae berurang tuh tiluan sadayana teh kan duaan mohon duaan deui kabur gitu. Mi itu orang tua itu ge mi terangin gitu. Mun aya mun papa tahan anak-anak. Ameh dididik. Dididikna kudu kumaha aya. Kolot awewe mah ngasa ukur. Karunya nya. Coba nyalira ibu. Ta panginten kitu bu nya punten ieu mah abi ngareureuwas ka dieu da. Da kumaha deui upami teu ka ieukeun mah untung. Nya teka polisikeun untungna teu da karunya keneh nih bilih kukumaha engkena kapayuna bilih dikaluarkeun. Kitu we pangintenya Bu. Ieu hapunten ya Abi. Nah ieu ke. Mohon ieu puntennya ieu si Adena ka dieukeun. Mih tiasa di ieu deui ku ibuna panginten. Mih teu kitu-kitu deui. Mohon. Ohna tuh bu, mangganya abi uih heula. Mohon. Mohon mangga. Assalamualaikum. Nah, oke guys, jadi gua udah nyerahin dia ke orang tuanya, guys. Tuh. Lagi disiksa, guys. Nanti gua akan lanjut lagi ya, guys. Gua mau langsung OTW pulang aja, guys ya. Oke, nanti gua lanjut lagi. Oke.